Mama tuh imana? Naon riweuh duit wae. Ih, itu adi bisa ditinggalkan ku si Ari. Oh, ieu mah rek ka mana atuh geus cicing di dieu. Halo Ri, dagoan heula kedeung urang kita dahar heula. Dek ka mana sih Gusti nu Agung? Nya tuh dek ningali obor di tonggoh. Ih, Geus ke deui atuh Jang. Embung ah nengke mah geus teu aya. Si kakak motorna diangkut tuh, ade dek nambut. Eh dipake motorna apa nek meuli martabak engke. Ih, atuh meuli martabak kudu make motor eta piraku. Ah, da loba motor atuh motor nu lain weh. Tas ya, besok riweuh keur kumpul ge. Mana tuh duitnya sekalian? Wah, mendingan ceban atuh mama, mending mendit mama mah ih. 10.000 mah jang es jeruk hungkul zaman ayeuna mah atuh mama ih. Mekel we atuh tah dahareuna teh imah. Embung atuh ih meni maredit ih teu cara sok ka abi teh nitah ka pasar teu ka dieu. Mang Haji mana atuh dek babagi duit cenah bieu.